Ade sing damang deui ku Gusti Allah. Ate kosek pasti damang pun eta teh didamangkeun ku Allah pun. Oh gitu. Pasti ku Allah didamangkeun. Anu didamangkeun ku kadal, ku tumila, ku cacing, ku es krim. Wah pina ge tara keluar ku naon kocrak eta teh anjing. Siga sireum. Da ayeuna mah kocrak teh tos menular. Ya ayeuna mah si Dani jeung Dian, Om Dian batato ku naon kocrak na. Oh, siga kadal. Ari Mang Atek ditato teu? Ulan? Mang Atek ditato teu? Henteu. Mana ninggal? Oh, goblok anjing, mana ket? Oh. Ayeuna mah musim karocrak, musim tumila, musim kadal, musim cacing, tah eta puna kade, musim cacing percacingan kade. Oh, nya nya nya. Perkocakan perkocakan, musim kadal perkadalan, musim cacing percacingan kade puna. Kade kocrak puna kade. Oh.